Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik di jeung urang di Jampang Kreator. Ayeuna urang di dieu arek mukbang makanan Sunda sanguliwat. Di dia aya terong, aya japu peda, aya goreng tempe, aya parya mun bahasa Sunda parya, mun bahasa Indonesia na pare. Terus aya lalap daun cahaya, sanguna sanguliwat tuh. Aya sambal tarasi. Sakieu tapi insyaallah nikmatnya. Yang mararane anu di kota anu di mamana anu can pernah ngasaan sanguliwat khususna khas Jampang. Geura ulin ka Jampang. Tong ngari itu ka dieu lah sameme ger mukbang, urang baca doa lah. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Sangguna pulang. Ambulannya di segala raneng. Segala loba motor ternyata orang di luar mukbang ngan berhubung cuaca tengah dukung rada hujan lah. Jadi di jero imah tempe.
Habis guys. Pokoknya mah ngatur nuhun terus nonton video tentang poho, like, komen, dan subscribe. Oke, komen di handap orang kudu mukbang nanti. Jeung bararaneh boga cerita pengalaman hidup nanaon yang difilmkeun DMW di Jampang Creator. Ingin oke? Hatur nuhun.